Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillah fahuwal muhtadi wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'du. Jalmi sok ngagantungkeun hirup kana kakayaan, jabatan sarta kedudukan. Oge jalmi sok nitipkeun hirup di mana lansia ka anak-anak jeung keturunan. Kadang kekayaan sarta anak jadi kesombongan keur jalma-jalma, sehingga ngahina ka jalma miskin jeung ngarendahkeun ka jalma nu boga teu boga turunan. Dina Quran dijelaskeun ku Allah, jalma anu berbangga diri kana harta, kana jabatan jeung kedudukan, namina takatsur. Jalma anu ngagantungkeun diri hirup ka anak sehingga anak jadi kasombongan, jadi keangkuhan, namina tafakhur. Maka takatsur at-tabahi bikasrotil mali wal jah. Takasur teh nyaeta sombong lantaran loba harta jeung bogana kedudukan. Sedengkeun ari tafakhur mubahah wa ibtikhar bil ahsab wal ansab wal walad, nyombongkeun diri lantaran keturunan jeung anak. Alieu dijelaskeun ku Allah dina Al-Qur'an surat Al-Hadid ayat ke-20. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Tafakhurun bainakum wa takatsurun fil amwali wal aulad. Anjeun nyombongkeun diri ku turunan sarta anak, oge anjeun nyombongkeun diri ku harta jeung kedudukan. Ternyata di zaman Nabi ge sami, orang-orang musyrik ngahina ka jalma nu sangsara. Jalma musyrik oge nyaci ka jalma nu boga teu boga turunan, atanapi boga turunan tapi awewe wungkul, atanapi boga anak lalaki tapi henteu aya nu nepi ka kolot jeung dewasa. Sehingga aya julukan keur orang-orang musyrik, jalma anu beunghar disebut orang Kautsar, jalma nu teu boga anak atanapi boga anak tapi awewe wungkul
boga anak lalaki tapi teu aya nu hirup nepi ka dewasa, maka dicaci namina orang abtar. Cacian jeung hinaan nepi ka nabi, sehingga dua eta diantawisna anu nimbulkeun orang musyrik teh teu percaya kana ajaran Muhammad jeung ngadustakeun kana ajaran Nabi. Karantaran Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lain jalma beunghar, margi Rasul kantos menggembala kambing. Muhammad pernah ngadagangkeun barang kitu ge lain nu sorangan, eta ge ngadagangkeun darang batur. Bukan orang kaya, maka mereka mengatakan kalantaran Muhammad lain orang kaya jeung dituturkeun ku jalma-jalma anu marariskin, maka ajaran nu dibawa ku Muhammad pasti bohong jeung Muhammad pembohong. Muncul deui cacian ka Nabi nu kadua, lantaran teu aya anak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nu hirup nepi ka dewasa, maka manehanana nyebatkeun Muhammad bari sangsara waktu rek datang lantaran teu boga budak anu hirup nepi ka dewasa, terutama budak lalaki, maka manehna nyebut Muhammad teh abtar. Muhammad bukan orang Kautsar, dan Muhammad orang anak orang abtar. Muhammad bukan orang Kautsar, hartina Muhammad lain jalma kaya, sehingga ajaran Muhammad teh bohong. Muhammad orang abtar lantaran Muhammad tidak akan hidup senang di masa yang akan datang. Maka pikeun ngagumbirakeun Nabi, Allah nurunkeun surat dina Al-Qur'an, surat nu paling pendek, ayatna ngan 3, surat Al-Kautsar. Surat ieu teh nu sok sering ku urang dibaca lantaran pendek. Mun maca surat ieu salatna tereh anggeus gitu. Inna a'tainaka al-kautsar fasolli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Tong ditarjamahkeun, sesungguhnya kami telah memberikan kepadamu Muhammad adalah sebanyak-banyaknya. Lantaran ke jadi bingung. Terjemahkan makna dasar. Sesungguhnya kami telah memberikan kepada kaum Muhammad adalah Al-Kautsar. Al-Kautsar diterjemahkan oleh orang-orang musyrik adalah kekayaan, jabatan, kedudukan. Nah, lantaran Muhammad lain orang kaya jeung lain orang yang punya kedudukan di kalangan orang-orang musyrik, maka mereka memandang Muhammad adalah bohong. Geus jadi sunatullah, ternyata para nabi jeung rasul kopungkur rata-rata bukan orang kaya. Aya nu beunghar seperti Nabi Sulaiman, Nabi Daud, tapi pada umumnya nabi dan rasul adalah orang-orang biasa. Jeung pengikut para nabi jeung rasul oge rata-rata orang miskin jeung orang bodoh, berpikiran sederhana. Termasuk kaum Nabi Nuh kopungkur orang-orang miskin.
dan orang sederhana. Maka di surat Hud ayat 27 Allah meningakeun wa ma naroka kami teningali anjeun wahai Nabi Nuh ittaba'aka nunuturkeun anjeun illal ladzina hum kecuali mereka yang mengikutimu itu aradiluna orang-orang yang rendahan ti kami, orang-orang miskin, badia ra'yi pikirannya bodoh, wa ma naralakum alaina min fadlin bal nadunnukum kadzibin kami teningali ti anjeun kelebihan lantaran eta kami leuwih yakin bahwa engkau adalah pendusta. Jadi di antara para nabi jeung rasul didustakeun teh lantaran rasulna orang biasa jeung pengikutna orang-orang miskin jeung orang-orang berpikiran bodoh. Al-Marogi ngajelaskeun dina tafsirna. Nah, pengikut para nabi jeung rasul rata-rata orang miskin jeung orang berpikiran rendah. Margi ari jalma miskin mah teu loba kasieun. Jalma miskin mah teu sieun seep hartana dipake dakwah. Da eueuh hartana ge atuh. Teu sieun direwod ku zakat, da eueuh pi zakateunana. Lamun jalma beunghar tah loba kasieun teh. Hartana teh sieun leungit. Duit loba dina jaket sieun dibeset. Sieun dina dilipen dina laci sieun dicokel. Ah, bisa nu maling simpen handapeun bantal bari sare, nu akhirna teu bisa sare nungguan duit. Eta teh jalma beunghar loba kasieun. Jalma miskin mah teu loba kasieun. Orang pengikut para nabi jeung rasul orang tidak berpikiran cerdas biasa. Nah, lantaran ari jalma anu berpikiran biasa mah embung loba mikir. Naon nu didugikeun ka harti saeutik tarima. Tapi lamun jalma nu beunghar mah jalma anu cerdas mah loba mikir. Lamun teu kaharti teh debat heula, mun eleh debat kakarak narima gitu. Matak lamun urang hirup di lingkungan masyarakat biasa, lamun rapat teh tereh anggeus, setuju. Nah, gampang. Mung loba mikir. Tapi lamun hidup di lingkungan komplek, nah komplek pikiranna teh hese anggeus. Masalah leutik teh anggeus. Lantaran loba teuing ngagunakeun otak. Otak lamun Islam diikuti oleh orang kaya, lamun diikuti oleh orang-orang cerdas, mungkin pengikutna moal loba. Kitu pandangan mufassir. Dan memang sunnatullahna begitu. Tika pungkur kita. Namun hal ieu keur orang musyrik mah jadi cacian ka nabi bahwa Muhammad orang miskin, pengikutnya juga orang miskin, sekalipun Muhammad bisa kurban sekian onta itu dengan Khadijah, tapi pribadi Muhammad nama kan tidak. Tapi jadi cacian. Memang para nabi dina dakwahna teh loba dicaci. Para nabi dakwah loba ujian. Nabi Nuh dakwah dipandang orang gila, padahal teu gila Nabi Nuh teh. Nabi Ibrahim dakwah dibakar, ditongton ku masa. Ibrahim pengikut
Nabi Musa tukang sihir di zaman Fir'aun dipotong leungeun katuhu terus sukuna nu kencak disingsang terus disalib. Sawi ngajelaskeun dina tafsirna Nabi Zakaria anu dakwah itu diudag-udag ke Bani Israel rek dibunuh sembunyi nyumput di handapeun tangkalna muka Nabi Zakaria asup ka jero tangkal. Ya Allah, kan diragaji Nabi Zakaria mah maotna teh Bani Israel. Nabi Yahya lumpat ka imah diudag Nabi Zakaria ke Bani Israel dibunuh di imahna. Matak sawin nerangkeun wa yaqtulunan nabiyyin bighairi haqqin, di antarana Nabi Zakaria jeung Nabi Yahya. Para nabi sawi ngejelaskeun dina tafsirna 170 nu dipaehan ku Bani Israel teh. Dai ya'muruna bil qisti itu para nabi 70, para dai ya'muruna bil qisti nu dibunuh teh 170. Beda ngabunuhna teh. Para nabi mah dibunuhna teh bada subuh. Aya dai mah dibunuhna teh sore menjelang maghrib. Itu kumaha orang-orang dulu ka para nabi itu dibunuh. Nabi Isa kan dikejar mau dibunuh, tapi Allah ngangkat Nabi Isa ke hadirat Allah. Muhammad dicaci, Muhammad dibaledog ku batu orang Taif, Muhammad ditindihan ku kadut onta. Itulah perjuangan Rasul di dalam berdakwah. Maka mereka tidak iman lantaran Muhammad bukan orang Kautsar gitu. Nah, kata Kautsar asal mulana teh sebenarnya mah lain keur kekayaan. Tapi Kautsar teh al-mufrid pil kasroh, anu loba mere. Lamun aya budak nyaba terus balik ditanya bima ibnuka, hari anak anjeun indit-inditan mawa naon, maka jawaban orang Arab teh aba bil Kautsar, manehna datang mawa oleh-oleh nu loba. Matak jadi istilah lil rajuli al katsir al ita wa Kautsar, lalaki nu sok loba barang bere maka disebut lalaki Kautsar. Tah eta asal mulana teh. Tak lamun bapak boga minantu bageur sok borang bere, tah eta minatu Kautsar. Tapi lamun bapak boga minantu tara barang bere, eta mah minantu koret. Lain minantu Kautsar tah gitu. Lantaran nu dibere teh berupa benda gitu kan, berupa benda, terjadi weh tawassuul makna, jadi pengembangan arti. Jadi weh Kautsar teh bermakna harta, jabatan, kedudukan, almal wal jah. Nah, maka pikeun ngagumbirakeun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam turun we ayat pertama
Muhammad tong sedih, pedah dicaci dihina ke orang musyrik, anjeun bukan orang Kausar dan pengikut anjeun bukan orang Kausar. Inna a'toinaka al-Kautsar, sebenarnya engkau orang Kausar karena kami telah memberi kepadamu Kausar. Nah, jadi beda. Kausar menurut Allah, rejeng Kausar menurut musyrik jeung keumuman manusia. Itu. Bahkan cek urang ge nu disebut kekayaan teh kan hartanya. Harta, duit, imah, gedong gitu kan, balong, nah gitu kan kekayaan teh. Tapi Allah meluruskan hakikat kekayaan. Maka mufassir nerangkeun Kautsar keur nabi mah khairu dunya wal akhirah. Kautsar dunia yaitu kebaikan di dunia, wal akhirah jeung kebaikan di akhirat. Kautsar dunia keur nabi, ar-rusulah kerasulan, an-nubuwah kenabian, ad-dinul haq agama yang benar, al-huda petunjuk, al-khair hidup berada dalam kebaikan menurut ridha Allah, Al-Quran wa ma fihi as-sa'adah fi dunya wal akhirah, jeung hirup dibimbing oleh Quran anu bisa ngabahagiakeun dunia akhirat. Ta eta Kautsar menurut Allah. Kerasulan, nabian, agama nu benar. Berarti kalau agama nu benar berarti iman, Islam, kan? Petunjuk, kebahagiaan, al-khair, terus hirup dibimbing oleh Quran dan Sunnah. Bagi orang berarti nu disebut Kautsar teh iman, Islam, karena itu adalah agama yang benar, hidayah, ada hidup dalam ridha Allah, jeung hirup dibimbing oleh Quran dan Sunnah. Eta kekayaan teh pandangan Allah mah. Sabab eta bisa jadi numutkeun pandangan batur yen manehna teh jalma miskin, tapi dalam pandangan Allah mah beunghar. Jalma hirup teu boga harta, sapopoe gawe ngan seukur nginjem jeung nginjem kitu oge liramayar. Kadang-kadang loba dibebaskeun lantaran hirup pas-pasan, tapi dia beriman, dia muslim, dia hidup berada dalam hidayah Allah, hidup berada dalam kebenaran menurut Allah, terus hirup sailana mengkaji dibimbing oleh Quran dan Sunnah, maka dalam pandangan Allah dia orang kaya. Bisa jadi sabalikna, rumah mewah, mobil loba, sawah lega, tapi tidak beriman, dia tidak muslim, tidak memasrahkan diri pada Allah, dia tidak berada pada agama yang benar, tidak ada pada hidayah Allah, hirup bebas nurutkan hawa nafsu tanpa dibimbing oleh Quran dan Sunnah, itu hakikatnya orang miskin. Kata nu kudu diluruskeun teh. Jadi mata leres upami aya jalma nyebatkeun yaitu kekayaan beragama. Nah, itu benar tuh. Itu Kautsar teh gitu. Kekayaan iman, kekayaan Islam, kekayaan beragama, kekayaan hidayah, dan kekayaan tarbiyah Qur'aniyah. Terus kata hiji tah nu kudu diluruskeun teh tina ayat nu kahiji surat Al-Kautsar. Namun keur Nabi aya Kautsar akhirat, di akhirat aya hiji sungai namina sungai Kautsar, jeung eta sungai teh ngan wungkul ke Rasul. Matak Rasul nguningakeun hal tadruna mal Kautsar, tahukah kamu apa Kautsar itu? Maka
para sahabat teu ningaeun, maka Rasul nguningakeun huwa nahrun a'tanihi rabbi fil jannah. Allah merena ka kaula alaihi khairun katsirun, dina eta teh loba pisan kaalusanana kanikmatanana keur kaula. Eta mah kautsar akhirat. Tah keur urang mah kautsar akhirat teh berarti surga tajri min tahtihal anhar. Ari ke Rasul mah anharna teh aya khusus nu disebut satu sungai namanya sungai Kautsar. Keur urang mah teu disebutkeun sungai naon, nganu jelas lain sungai Citarum. Nah, sungai akhirat gitu. Tah, ayat kedua. Fasolli li rabbika wanhar. Urang sok narjamahkeun ieu ayat teh salat Idul Adha rejeng mencit hewan kurban. Ayat tafsir lain ti Ibnu Jarir yen pasolli li rabbika teh pasolli salat as-sholawat al-maktubah, salat wajib duhur, asar, maghrib, isya, subuh. Wanhar jeung prak berkurban. Berkurban teh berkurban dina salat. Salatna salat wajib, terus kurban dina salat. Nalika Rasulullah SAW memahami salat, ngerti palawa salat mah. Tapi berkurban dina salat naon nu dimaksud? Maka Rasulullah tumaros ka Jibril, ma hadhihin nahirah allati amaroni biha rabbi. Naon nu dimaksud berkurban dina salat nu pangeran kaula marentahkeun ka kaula. Maka Jibril ngajelaskeun innaha laisat binahiratin, nu dimaksud kurban dina salat teh lain sabada salat urang mencit kurban. Tapi nu dimaksud ya'muruka idza taharramta lis-salat antar fa'yadaika idza kabarta wa idza raka'ta. Lamun urang keur salat dina ihram awal urang ngucapkeun kalimat Allahu Akbar. Terus rafa'ta yadaika, anjeun ngangkat kedua panangan. Tah ngangkat kedua panangan eta teh kurban dalam salat. Ari salatna mana? Lamun eta kurban pan pasolli li rabbika wanhar, ai salat anu mana? Kembali ka makna asal as-salatu ad-du'a. Ari salat teh doa. Ari doa teh as-sana'u pujian wa masalah jeung permintaan. Maka pujian jeung permintaan doa bacaan-bacaan nu aya dina salat tah eta salatna. Anapun gerakan-gerakanana tah eta teh pengurbananana. Nalika keur takbir urang ngucapkeun kalimat Allahu Akbar tah eta salatna, ngangkat panangan eta kurban. Nalika ruku urang ngagerakkeun punggung, kepala serata jeung dubur eta kurban, bacaanana salat. Nalika sujudna gerakan badan eta kurban, nalika bacaanana eta salat. Nalika salam assalamualaikum nu ka kuping eta salat.
sarta ngagerakkeun wajah ka kanan jeung ka kiri eta kurban. Maka Jibril ngeningakeun fa innaha salatuna wa salatul malaikah eta teh salat kami jeung salatna para malaikat alladzina hum fis samawati sab'i di langit nu katujuh. Naon nu dimaksud ku kurban dina salat teh make aya kurban sagala rupa. Wa inna likulli syai'in zina wa zinatu salat raf'ul yadain. Gerakan-gerakan dina salat teh eta teh hiasan salat. Margi eta indah nya. Takbirna diucapkan Allahu Akbar tangan mengangkat, nalika ruku gerak kabeh bareng, nalika sujud bareng, nalika duduk di antara dua sujud bareng, nalika tahiyat akhir bareng, nalika salam bareng, sehingga sholat umat Muhammad indah. Itu indah. Margi eta dina salat teh urang diparentahkeun salatna sing sae, kurbana sing sampurna. Sabab aya nu salat nu kurang berkurban, kurbana teh can sampurna. Sok aya geuning kurban dina Idul Adha ge domba leutik bari gering gitu. Lain teu sah. Aya geus umuran mah ngan kurang sampurna. Matak dina takbir aya jalma nu ngucapkeun Allahu Akbar tapi panangan kakarak ngemplek gitu. Tah eta teh domba kuru anu gering. Kurang sampurna teh. Dina ruku kakarak bengkok seutik geus indit. Dina salam liuk seetik liuk saeutik, padahal Nabi ngajarkeun hatta yuro bayadu khaddihi, nepikeun ka pelipis nu podas teh bisa katingali kudu dipengker. Ieu ayat di samping merentah supaya salat sing sampurna reujeng kurban oge sing sampurna, ngabedakeun salat umat Muhammad reujeng salatna umat-umat terdahulu. Salat umat Muhammad mah sarua reujeng salatna para malaikat di langit jeung sarua jeung salatna Jibril. Salat umat-umat terdahulu cantang tu sarua seperti salatna umat Muhammad. Seperti kaum Nabi Ayub nu saeutik nu imana salatna teh ingat ke Allah, sujud dewungkul ngadua tos. Aya nu salat ngadua wungkul tanpa gerakan. Ke umat Muhammad mah sampurna. Malah lain bae manusia anu salat teh nu ngabogaan tata cara salat masing-masing. Binatang ge salat. Dina ayat Al-Quran surat Nur Allah ngajelaskeun wa toiru sofatin. Perhatikeun manuk nalika mukakeun jangjangna. Taros ka jalma nu sok nyaho manuk. Rek naon manuk mukakeun jangjangna. Cek nu boga manuk rek hiber. Cek manuk lain kuring marek salat, nah maneh can salat nya kitu cek manuk teh gitu. Allah ngajelaskeun kullun qad alima salatahu wa tasbihahu. Sabab sakabeh binatang ge geus apal geus terang kana tata cara salat masing-masing jeung cara bertasbih masing-masing. Walakin la tafqahuna tasbihahum, tapi urang moal ngarti moal paham kana salatna binatang. Jeung teu perlu ku Nabi jeung ku Allah dijelaskeun
kumaha salatna manuk, sabab salat nu urang oge can sampurna. Sok sieun deui nalika keur salat engke urang pipilih kuring mah hayang salat gajah nu kitu. Matak ngadorong mun anjeun teu salat teh binatang ge salat. Ngan setiap binatang aya cara salat masing-masing. Setiap umat aya mansakna, likulli umatin nasikuhum fiha. Setiap umat aya tata cara ibadah nu manehna ibadah di dinya. Tah salat umat Muhammad mah sampurna, di dinya aya salatna oge di dinya aya nahirohna pengurbanan. Ayat anu katilu, ayatna pasti apal banyak. Inna syani'aka huwal abtar. Sesungguhnya orang yang benci kepadamu dialah adalah orang abtar. Kata abtar didugikan ke orang musyrik ka Muhammad, engkau orang abtar. Dijawab ku Allah, diluruskan salah paham orang musyrik teh. Sabab nurutkeun manehanana abtar teh nu teu boga anak awewe atawa boga anak lalaki tapi teu nepi ka dewasa. Maka Allah nguningakeun sebenarnya nu abtar teh yang benci kepadamu, bukan engkau. Inna syani'aka, sesungguhnya Muhammad yang benci kepadamu lah huwa, dia itu al abtar, orang abtar, bukan engkau. Engkau mah tidak abtar, nu abtar mah mereka. Muncul weh hoyong terang ari abtar numutkeun pandangan Allah naon gitu. Sedangkan abtar nurutkeun pandangan orang musyrik mah tidak punya keturunan. Kata abtar asal mulana lain keur jalmi, tapi kata abtar teh keur binatang. Ari kata kausar mah asalna teh keur nu bager loba mere na gitunya. Ta ari abtar mah asalna teh keur hayawan. Binatang nu kumaha? Al hayawan al maqtu, al hayawan maqtu'u dzanbi, binatang nu potong buntutna. Jadi lamun aya binatang ayam jago ku urang diudag rek ditewak kacekel buntutna, coplok naon ayam jago teh, coplok jadi we buntutan, ta eta jago abtar. Orai teungeul potong buntutna, orang abtar. Cak-cak di luhur dicolok ku awi, potong buntutna, cak-cak abtar. Tuluy kata abtar digunakeun ka manusia, ka jalmi. Jalma nu teu buntutan eta teh jalma abtar. Cepeng urang buntutan teu. Bisa jadi urang abtar. Mana ari buntut jalmi, buntut orang. Bahasa Sunda geus ngagunakeun istilah keur jalma nu tos nikah geus sabaraha bulan, satahun, sok ditanya geus buntutan encan. Adita cekel ka tukang encan gitu. Aya memang tahun-tahun urang amprok ya, jeung babaturan dina temu alumni itu reuni. Bari ditanyakeun sabaraha hiji maneh boga buntut.
kuring mah opat buntutnya gitu. Tah berarti buntut nu dimaksud ku eta bahasa teh anak jeung keturunan. Jadi weh digunakeun ke orang Arab tina buntut sato kepada anak itu. Matak nu teu boga anak perempuan atanapi boga anak lalaki tapi teu nepi ka dewasa disebut we abdar. Ari Muhammad Rasulullah nah teu boga anak kitu. Boga putra Nabi ti Khadijah 8 opat jodoh putra Nabi teh pameget opat istri opat pamegetna Qasim Thohir Thoyib Abdullah ti Khadijah perempuanana Ummu Kulsum Roqayyah Zainab Fatimah 8 ditambah hiji putra Nabi teh pamegat ti istri orang Mesir Maryah Kiptiyah Maryah orang Kipti Mesir kuno namina Ibrahim. Jadi putra Nabi 5 pamegat 4 istri. Tapi putra Rasulullah dugi ka Muhammad ngantunkeun anu nyaksian teh mung hiji Fatimah. Sedengkeun anu 8 nama ngantunkeun langkung ti payun. Nu 8 nama hiji we Fatimah nu nyaksian teh. Tah terutama putra-putra Nabi nu ngantunkeun 8 sebelum Muhammad wafat anak laki-laki. Teu aya putra Nabi nu pameget hirup nepi ka dewasa itu teu aya. Sadayana putra Nabi diwafatkeun dalam usia kecil rodoah masih masa menyusui termasuk Ibrahim putra Nabi ti Maryah Kiptiyah itu wafat dalam usia 2 tahun masih masa menyusui pas terjadi gerhana matahari. Mata kaya jalma nu nyangka yen terjadinya gerhana teh karena wafatnya putra Nabi Ibrahim. Tidak ada yang hidup sampai dewasa, semua diwafatkan oleh Allah ketika usia kecil. Nah, lantaran Muhammad teh gaduh putra pameget tapi teu aya nepi nu keur hirup nepikeun ka dewasa, maka dicaci itu oleh orang musyrik bahwa Muhammad putus kebahagiaan masa depan lantaran teu bisa nitipkeun diri di mana geus lansia lantaran budakna teh terutama lalaki wafat sebelum dewasa. Margeta ketika anak putra Nabi nu ngaran Ibrahim wafat muncul cacian inna hadas sobi'a qad bataro alailata jalma anu ngaku diri suci Nabi malam tadi telah abtar gitu. Mata ayat tuduhan ka Nabi dijawab ku Allah yang abtar itu bukan Nabi, yang abtar itu adalah mereka. Kenapa? Putra laki-laki Nabi tidak ada yang dihidupkan sampai dewasa. Semua diwafatkan oleh Allah dalam usia bayi, dalam masih kecil. Karena Allah berkehendak Muhammad itu khatamun nabiyyin, penutup nabi-nabi. Jadi setelah Muhammad tidak ada nabi lagi. Itu kadieuna. Tah lamun aya salah seorang di antara putra Nabi nu pamegat hidup nepi ka dewasa
nepi ka kolot, itu nanti akan muncul pandangan bahwa nabi terakhir bukan Muhammad, tapi nabi terakhir teh anakna jika Ibrahim jeung Ismail, bahwa Ismail itu nabi. Maka Allah Maha tahu, gitu kan? Maha tahu, maka tidak ada anak Muhammad yang hidupkan sampai dewasa, semua diwafatkan sejak kecil supaya ulah aya jalma nu nyangka, nu ngabogaan pikiran, boga kumaha keyakinan bahwa nabi terakhir bukan Muhammad tapi anakna. Cacakan nabi, putra-putra nabi diwafatkan sejak kecil, masih kena loba nu seseleket ngaku nabi. Komo lamun aya anu sampai dewasa. Itu hebatna Allah, itu ya, memang Allah Maha tahu. Ditutup nabi terakhir oleh Muhammad, diwafatkan generasinya sejak kecil. Nah, mun kitu naon atuh abtar menurut pandangan Allah? Maka abtar menurut pandangan Allah adalah alladzi lam yabqa fadilatul hayat, orang yang tidak meninggalkan amal soleh, itu orang abtar. Orang yang hidup tidak meninggalkan fadilatul hayat, amal-amal baik, amal-amal sempurna ketika dia hidup, maka disebut orang abtar. Lain jalma nu teu boga anak pandangan Allah mah abtar teh, tapi jalma nu hirup teu ditinggalkeun amal nu maslahat keur batur. Jadi bisa jadi loba jalma nu loba anakna gitunya ya, gede turunanana, tapi manehna hirup teu ditinggalkeun amal soleh, itu abtar. Bisa jadi orang mandul teu boga anak hiji-hiji acan, tapi hirup loba amal soleh, begitu dia mati meninggalkan kemaslahatan bagi banyak orang, tah eta nu disebutkeun adalah orang yang abtar, orang yang bukan abtar. Nah, lantaran Allah melihatna jauh ke depan. Orang kaya, cek orang musyrik, adalah kekayaan dunia, jabatan. Tapi kalau itu jadi tanggalan, jadi pikiran, setelah dia mati moal beunghar deui engke. Di akhirat jadi miskin. Sekarang abdar. Lamun hirup nitipkeun diri ka anak, itu kan ya, terutama anak lalaki, maka begitu dia wafat di akhirat jeung anak geus masing-masing. Mal bisa nitipkeun diri ka anak, tapi nitipkeun diri teh ka amal soleh tuh, takut ka amal soleh. Matak eta Qais bin Asim tuh maros kumaha supaya hirup bermaslahat. Maka Qais bin Asim diberi jawaban ku Nabi, fa inna kala budaya Qais min qarinin, engkau sesungguhnya engkau hidup mesti punya teman hidup, tapi teman yang mesti kamu pilih diberi ciri oleh Nabi itu kan sehidup semati dikubur babarengan. Jadi ulah numere teman, milih teman teh sehidup semati tidak, atau sehidup semati tapi dikubur embung bareng. Tapi ieu mah sehidup semati bari dikubur babarengan. Tudfanu ma'aka wa huwa hayyun,
nalika anjeun dikubur jeung manehna maka teman urang teh hirup sementara anjeun mah maot. Nalika ditanya nu ngajawab teman anjeun. Nalika bangkit ikut bangkit. Nalika di padang mahsyar ikut mendampingi. Nalika menentukan tempat maka teman anjeun nu nentukeun yen tempat nu ngeunah teh tadi dieu. Mana nu dimaksud? Amal soleh. Tuh. Amal soleh. Matak urang lamun hirup ulah abdar, supaya ulah abdar hirup kudu melakukan amal-amal yang bermaslahat bagi orang. Lain hirup ngariweuhkeun batur. Ngariweuhkeun batur. Sabab lamun hirup ngariweuhkeun batur, nah di mana urang maot bator atoheun. Tapi lamun urang hirup maslahat keur batur, nah di mana urang maot, urang mah istirahat, batur kaleungitan. Matak abi nguningakeun aya mustarihun, aya mustaroh minhu. Ari mustarihun mah orang soleh, di mana manehna maot, manehna istirahat tina kesibukan dunia, anu hirup kaleungitan. Ay mustaroh minhu mah di mana manehna maot, manehna teu istirahat. Jalma nu hirup istirahat, hayam tatangkalan jelema istirahat. Sabab nalika manehna hirup teu kaop hayam ngaliwat. Nah gitu. Hirup teh ulah kitu. Kakarak urang moal abtar. Sederhana sebenarnya mah amal soleh teh landasi dengan iman, yaqbaluhul aqlu, akal memandang baik, yardahu dinu, agama membenarkan, tidak bertentangan dengan agama, yarji'ul naf'u ilal fardi, manfaat ke diri, wal jamaah, dan manfaat bagi orang lain. Amal naon baik nu dilakukan ku urang asal akal memandang baik, tidak bertentangan dengan agama, manfaat ke diri, manfaat ke batur, eta amal nu maslahat. Sederhana supaya gampang kaharti simkuning sok mere contoh, ibu-ibu we nya contona tong bapak-bapak. Ibu-ibu masak di dapur nyebu, sampah loba di dapur teh kalotor, urut masak, terus dapur dibersihan, terus sampahna diasupkeun kana keresek, tah tingali cek akal sae teu sae, cek agama leres teu bersih leres, terus manfaat henteu ari sampah bersih di dapur keur urang manfaat, terus sampah nu karena keresek alungkeun ka buruan batur. Tah tadi dinya amal soleh nate moal ngabahas bapak-bapak ngarokok moal simpel adalah bagian eta mah bagian Pak Rahman gitu teh gitu. Nah itu amal soleh teh kita sederhana, apa yang kita lakukan maslahat untuk diri, maslahat bagi orang lain. Nu sederhana be atuh kurang lakukeun. Coba nalika urang pendak jeung batur teh ngawangkong jeung batur teh melahirkan satu kemaslahatan. Nalika urang ngobrol jeung batur, batur teh saparantos ngobrol jeung urang ngeunah dahar tibra sare. Duh ngeunah kitu kana hate ngobrol jeung manehna. Dahar nikmat sare tibra. Tah eta amal soleh lewat ya bertemu lisan. Ulah amprok jeung batur teh ngakibatkeun sabada urang ngobrol jeung batur, batur teu bisa dahar, teu bisa sare. Gara-gara amprok jeung ngobrol jeung urang tidak membuat matak jalma anu tata krama, anu sopan, kata-katana yang bagus,
akan membuat amal itu dikenang oleh seseorang. Terakhir, ulama-ulama salaf kapungkur berlomba hoyong menciptakan satu amal yang maslahat bagi orang. Bukankah Al-Quran itu ghairu mantukin wala maskulin, bahwa Quran itu tidak ada titik, tidak ada sakal. Orang kebingungan baca Quran. Muncul tahun 40 hiji muridna Ali bin Abi Thalib, Abul Aswad, 31 tahun setelah wafatnya Nabi, hayang ngabantu kabatur supaya gampang maca Quran. Tepira ku titik tuh, titik di luhur hiji A, titik di handap I, titik di gigir U. Nah, jadi we gampangeun batur maca Quran teh. 30 tahun kemudian muncul deui muridna Khalil bin Ahmad, titik mah teu katingal komo kanu jalma anu kirang jelas ningalna kanu katarak, maka ditarik ku alif, ditarik jadi fathah, dihandap ditarik jadi kasroh, di pinggir pindahkeun ka luhur, di huluan, di gelungan jadi domah. Eta teh sanes ciptaan Nabi, sanes piwarangan Allah, sanes karya seseorang yang ingin meninggalkan satu amal yang maslahat bagi orang. Cobi sabaraha juta jelema sadunia bisa dimudahkan baca Quran, teu pira. Amal solehna teh ku titik, gede mana titik jeung kalapa coba. Gede kalapa, itu ku titik pila kadar. Setahun kemudian tahun 70 hiji ripuh keneh jalma teh maca Quran teh lantaran jiga parahu dibacana beda tapi hurufna sarua. Maka diberewe titik di luhur hiji nun, titik di bawah hiji ba, titik di luhur dua ta, titik di luhur tilu sa. Jadi we jelas hulu tanpa titik ha, hulu titik dina di luhur kho, hulu titikna di handap jim. Karya Nasir bin Asim. Coba beramal soleh, jangan memandang kecil, tapi amal itu bermaslahat bagi orang, baru kita hidup tidak akan abtar. Sekali deui tilu konsep anu kurang katambi tina surat Al-Kautsar nu sering kurang dibaca nyaeta nu supaya gancang selesai teh. Kahiji nu disebut kekayaan teh lain dunia, iman, Islam, hidayah, kebaikan, hidup dibimbing kungkaan sunnah. Kedua, salat Muhammad berbeda dengan salat umat-umat terdahulu. Nu katiluna bahwa yang dikatakan Kausar tuh orang yang putus masa depan bukan orang yang tidak punya anak, tapi jalma nu hirup teu ninggalkeun amal soleh, maka dia adalah orang abtar. Sakitu rupina nanti sakadogikeun da ayatna ge ngan 3. Aku lu qauli hada, astagfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.